naon sore ngomong arek ngajemput eueuh. Nyarek naon urang di ditu oge rek ngadon ningalikeun. Arek ngadon ningalikeun anu ngainu terus dipake. aing dinu dipake kumaha kamu sok lieur. Masalahna jeung barudak di hanapan eta teh aya dualan. Aya dualan. Say. Mang Dira teh videokeun. Ate keur di kamar jeung si Step. Amun di kamar ceuli eueuh hiji neng. Kadang dege eueuh hiji tingalikeun. Namun misalkan tepikeun ka di kamar jeung si Umi, ama dan nyage kieu boga adab atuh aya cek paribasa kareke panggih mah. Yo dengekeun begitu sampai ge cek ate pan istirahat geus tidur tatanyakeun ka barudak urang ngelep jeung barudak. Mang Dira teh videokeun. Sut cenah. Videokeun ate keur di kamar jeung si Umi. Dicokok Inul. Eueuh inulan sugan aya inul eueuh. Aya. Geus nyawa botolna aya. Botol naon kana ujugna botol. Pan Mang Dira menurut Mang Dira jadi sisi Eta mah botol kecap pan disuguhan lauk di ditu teh jeung daging dalalahar. Aku botol kecap teh. Hejo botol. Kecap baheula anu kecap bango anu zaman baheula pernah mah bango kan baheula mah kecap manuk. Geus eueuh. Pan baheula mah astagfirullah. Aing neng kelahiran tahun sabaraha? 70. Baheula mah kecap teh warnana kitu eta mah. Eueuh haina mah geus eueuh. Eta mah kecap baheula. Jadi aya keneh di dinya mah. Nah ayeuna ka dieu henteu ngaku tadi pas urang keur nonton. Heuh cenah da urang teh geus ngainul. Geus dibawa ka kamar. Tadi nah jujur ayeuna teh jujur. Nya maksana kieu kan age ka Modeka Umi ngomong kieu. Masa ukur nyen video hungkul hiburan ku masukkan ngasian piti TikTok hungkul. Ya hiburan ngomong hiburan tapi kan teu apa lagi di jero kamar mah. Entah eta aya orang ketiga setan. Nya maksana kan dipake nage. Ngomong heuri. Lain ku masalah seuri udah ngukeun heula ye nya. Kan ate kieu nya ngarosan kalin teh kan neng teh kan nek bisi nek ngilu ku adi jemput sok nek iraha. Mana walaran we anak kunaon walaran we anak eueuh ngabalas-balas iraha. Aro romantisan jeung saha tadi teh Mang Eboy namina teh? Ke wade aing. Deung awe teh lieur balieur. Sama saya Mali. Tah jang awewe eta. Menurut Eboy kieu nya menurut Eboy jujurnya. Ai urang cek Eboy aya hubungan jeung Stefani urang mah saukur supir lin. Cek paribasana urang saukur. Ani. Itu Mang Iting disebut supir embung. Nya urang mah ka Mang Iting disebut supir tadi ge geureuy hungkul. Siap kawan siap. Ai eta di sawah romantisan. Ngahargaan urang jeung ngahargaan di imah teu. Heuh nah mun ku urang dibawa make jeung embung atuh pan meureun katempuan kasaksian meureun. Nya terus urang teh nyaksian boga nemplud. Lain bukan pun bener katanya piti barang kata di ditu teh lain ku masalah urang ayeuna dua anana. Ayeuna kajadianna kieu sok da pasti bakal kieu kajadianana. Stefani datang ka dieu bari jeung urang ge lain sorangan urang teh jeung si Iki jeung barudak jeung Abudi urang teh dinya teh jeung anu boga pilana. Mun kitu urang kamar jeung Step. Mun kitu urang dipila duaan datang baru maneh kudu percaya urang kan loba. Datang lobaan breg kapila. Tapi jam 3 ngainul asup ka kamar si Step. Malu kawan nu videokeun. Lamun aing bener asup ke kamar si Step mun aya video ngalewat aya mun katempo ku urang. Teh gegeleuyeungan geus ngainul teh asup ka kamar si Step. Karaokean hiburan jeung barudak karaokean gegeleuyeungan kumaha emang karaokean kudu ngajedog na kursi kieu. Itu waktu itu kembali sama saya awewe. Sampai aunya gitu. Ngajedog heula sia koplok getah nangka ke heula kalem heula da nyo aing keur aya kapus ini sia mah ikut campur heula. Cicing heula. Pusing. Aing aral nyakor pusing ieu teh. Bisi pajarkeun bawa Mang Dira tok telepon atau si Umi mana si Umi baru si Umi aya teu. Urang jujur dengekeun.
urang niat